Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji sinareng syukur eta tetep kagungan Allah. Sholawat sinareng salam anu salawas ngucur ka junjunan urang sadayana, junjunan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Patepang deui sareng sim abdi dina channel Tauhid Sunda. Ayeuna urang ngabahas perkawis agama aya jalurna. Allah teh ngayakeun sistem teh eta aturan nyaeta jalur, mawi disebutna ge jalan. Janten aya jalurna upami listrik ya mah aya kabelna anu khusus. Janten henteu sadayana kabel eta nyambung ka pusat, tapi aya hiji kabel jalur anu nyambung. Di mana eta jalur anu nyambung nyaeta di para nabi kapungkur mah tah eta jalur eta teh diwariskeun aya anu disebat utusan teh nya anu disebat utusan eta ku margi para nabi parantos teu aya nya dilajengkeun ka pewarisna. Tah eta anu nyepeng, ibarat anu nyepeng jalur eta numawi disebatna ge kakasih. Janten henteu tiasa ku modal percaya, ku modal yakin, ku modal rarasaan, tapi agama kedah diuninga, kedah dikenal sagala rupihalna ngalangkungan ilmu anu mutlak. Numawi agama mah aya nu nyandakna, aya jalurna anu nyambung. Janten agama teh sanes kapercayaan, sabab lamun agama kapercayaan lumpatna jadi ngabingungkeun. Lamun aya dua urang anu beda kapercayaan berarti agama teh aya dua. Lamun aya dua tapi lamun aya 10, 20 nepikeun ka 1000 nepi ka miliaran sabaraha hiji agama. Sedangkan agama anu mutlak ngan aya hiji-hijina di kapungkur oge. Janten kodim agama teu robah, numawi aya sistem eta henteu robah. Sistem eta sanes buatan manusia, tapi Allah anu ngayakeun sistem numawi aya nu disebat rukun iman. Iman ka Allah, iman ka malaikat, iman kana kitab, iman ka rasul, iman kana poe akhir, iman kana kodok jeung qadar. Jadi eta teh tingkatan eta teh kodim, numawi henteu disebat rasul nami rasulna, henteu disebat nami kitabna, henteu disebat nami malaikatna, tapi didinya iman ka Allah, ka kitab Allah, ka rasul, ka malaikat, numawi didinya teu aya merek, ibarat kumargi sami wae eusi nama eta keneh. Sabab anu ngabentenkeun mah nami atawa perwujudan di tiap masana. Ai eusina mah eta keneh. Sapertos sim kuring eusina mah ieu keneh.
bade ti zaman baheula dugikeun ka ayeuna eusi nama ieu keneh. Tah janten perdebatan teh kumargi henteu apal jalurna, henteu apal anu sabenerna. Sadayana ge nebak-nebak. Ibaratkeun aya anu uyak-uyakan di lebet karung, aya opat jalmi anu nebak-nebak, aya nu nyebut ucing, aya nu nyebut oray, aya nu nyebut berit, aya anu nyebut hayam. Kunaon nepikeun ka parasea eta sabab opatanana eta nebak-nebak. Kumaha supaya ulah parasea nyabuka weh karungna tingali ku sarerea? Naon eusi anu sabenerna eta nu uyak-uyakan teh? Sing horeng geuningan ucing atawa embe, tah neme jempe sadayana ge. Kunaon ayeuna jalmi parasea dina agama teh? Sabab sadayana ge masih nebak-nebak. Teu acan dibuka karungna, teu acan apal anu sabenerna. Tapi upami tos apal anu sabenerna mah jempe sadayana ge. Nini-nini leungit tampolong incuna rabeng nareangan silih tuduh nu hiji cenah ningali teh di kolong kasur, nu hiji ningali di kamar mandi rarasaan teh. Akhirna cekcok, tapi lamun tampolong eta parantos ka pendak jempe kabeh ge. Kunaon jadi papaseaan teh? Sabab tampolong etana teu ka pendak, teu pendak sareng pangeran anu sabenerna. Janten agama teh panyawatna ti baheula jalmi atanapi umat teh percanten ka Allah pangeran teh, pangeran urang sadayana, tapi nolak utusanana. Kaum anu ngamusuhan Nabi Isa, Nabi Muhammad teh percaya pangeranna teh Allah, tapi nolak ka utusanana nyaeta ka Nabi Isa sareng ka Nabi Muhammad. Tah panyawatna agama teh dikapungkur dugi ka ayeuna ge pasti sami percanten pangeran teh Allah, tapi anu janten masalahna sok nolak kanu utusanana. Numawi aya anu disebat jalmi munafik, jalmi kafir, jalmi musyrik sabab nolak kana utusana, kana sistemna, nolak kana jalurna, sabab eta teh jalurna utusan teh. Tah ayeuna ge bakal sami pasti bakal ditolak manusia sok sanajan di zaman ayeuna ge sami percaya pangeran teh Allah, tapi alim lumpatna hayang langsung bae, alim ngalangkungan kakasihna anu di zaman ayeuna, sabab ngarasa mampu, ngarasa bisa, sedengkeun teu inget saha musuh urang teh nu sabenerna. Setan teh tiasa lebet ka surga ku sakti-saktina, tong boro urusan di dunya, ka surga oge mampu surga mah apal kumaha cara asup surga, tiasa ngadamel surga buatan, tiasa ngadamel pangbibita teh. Sedengkeun ayeuna jalmi ngandalkeun kamampuanana hoyong nyembah ka Allah, akhirna naon? Teu apa disabudereunana teh gelombang-gelombang anu salian
ti Allah nyaeta gelombang setan eta ningkreb tah eta anu ngajem teh sabab urang bakal kalindih ku gelombang setan eta sabab ku sakti-saktina nu mawi aya nu disebat jalur oge sistem ti Allah supados henteu kajem ku iblis eta supados tiasa ngalawan karena gelombang iblis eta nu mawi disebat nage taud heula geuningan eta teh taud eta teh nyalindung ka Allah tapi nyalindung eta kedah apa kumaha ilmuna carana nyalindung teh sabab urang nyalindung teh kedah dina jalurna dina sistemna nu disebat jalan lurus teh nu mawi dipiwerang milarian jalan anu nyaketkeun diri ka Allah lamun urang tiasa bebas beragama teu kudu milarian jalan nya sok we masing-masing ku kayakinanana upami nya mah tapi kusabab nafsu teh ya dahayangna sakarepna datos ngarasa anu disembahna teh Allah janten kuda kedah apal jalur teh ya tah jalur eta teh supados urang henteu salah nyembah henteu salah dina ibadah urang teh henteu sia-sia eta teh kanyaah Allah supaya jalma henteu sia-sia jeung bisa mulang deui ka anjeunna kalayan ridho anu diridhoi pina sakitu heula ti simpuring billahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.